Baik, ya, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat bergabung ya. Sampurasun. Sampurasun. Ayo, suarana. Suarana mana suarana? Sampurasun itu apa, Bu? Sampurasun apa? Ada yang tahu? Salam pembuka. Kalau cara kita mah Assalamualaikum. Gitu. Ya, kalau bahasa Indonesia. Terus kita jawab berampes. Bisa dengan Waalaikumsalam. Seperti itu ya. Kalau Wilujeng Sonten apa? Selamat siang. Kita balas selamat siang juga Ibu. Gitu. Ya. Nah, ayeuna orang bahas pengajaran pikeun sajak. Ya, saat encana ya, sebelum kita bahas pikeun sajak, tadi apa ada yang bertanya ya mengenai tugasnya mengenai kawih ya yang sudah kita pelajari. Kemarin, orang yang sararea ngerjakeun pikeun kawih ya. Halaman 12 nepi ka 15. Nah, di dia tugasna nyaeta nyieun pikeun kawih es lilin. Nah, ya, coba perhatikeun ku hidup kasararea nya. Di dia aya kawih pikeun es lilin. Nah, di dia teh aya baraha pada. Pada eta baraha bait ya. Berapa bait coba di sini? 1, 2, 3, 4. Hiji, 2, 3, 4. Ya. Di dalam kawih es lilin aya 4 pada lisan. Di dalam hiji pada lisan, satu bait terdiri dari 4 baris ya. Jadi dalam satu bait ini terdiri dari 1 baris. Nah, di dalam baris ini terdapat cangkang. Cangkang itu apa? Huruf sora. Sora itu yang mana? Suara itu yang misalnya es lilin mah kalau pamuda. Ya, ini yang disebut dengan A, ini disebut dengan cangkang. Cangkangnya itu ada A B B A B A B gitu ya. Kemudian ada nanti Ibu tulis ya, tulis di GCR cangkang-cangkang pada kawih ya, cangkang-cangkang atau suara-suara pada kawih. Nah, kenapa disebut tungtungna padeukeut jeung pada lisan? Kita lihat. Nah, di dieu aya bait kahijinya, bait kahiji jeung pada kahiji. Bait ke-1 dan baris ke-1 lihat. Es lilin mah ciceu kala pamuda. Nah, ieu nu disebut dengan no baris. Nah, ieu teh cangkangna da nya nu kahiji. Nah, nu padeukeut nu mana? Baris ka baraha? Baris ka 3 nya. A jeung A, sora A jeung A. Nah, dibantuna gunungan ka Sukajati. Nah, iya disebut dengan pada K2. Nah, pada K2 sarua jeung pada K4 ya. Cangkang ke-1 nih, cangkang yang ke-1 sama dengan cangkang yang ke-4. Seperti itu. A I. Paham? Paham? Untuk Ruth paham nggak? Masih dengar suara Ibu ya? Coba di chat, paham nggak? Kita ke soal ya. Halaman mana 12? Dua belas. Nah, iya. Nah, di dia. Kan di dia contoh nanya. Nah, sempalan rumakap kawi es lilin kin ku hideup baca heula nya kawi pikeun es lilin nu di luhur tadi. Ya. Terus ku hideup kerjakeun pada lisanna. Misalnya pada lisan kahiji jeung kadua. Ya, di mana pada lisan kahiji jeung kadua? Es lilin mah cece buatan Bandung. Nah, berarti nu padeukeut jeung sorada nu mana? Tungtungna. Pada lisan kabaraha.
Sing cangkangna naon? Eng. Nya, eng jeung eng. Gitu. Jadi kecap Bandung dina pada lisan kahiji. Apakah baraha ieu? Pada lisan kabaraha? Kahiji nya. Balik apa? Yang baris ke nih? Bandung. Ke-1. Padeket soalna jeung kecap naon? Babaringung. Nya, dina pada lisan ka-3. Nya eta suarana naon? Eng. Nya ngatos. Terus saterusnanya. Oke. Terusnya gitunya cara ngerjakeunna. Nah, sarua wae nu ieu ungkara jeung cangkang eusi. Nah, ieu contohna. Nah, misalnya bubui bulan sangrai bentang sarua bae. Ya berarti pada lisanna teh angte. Kumaha angte coba. Nah, kita lihat. E nya ieu lain lamun aya di luhurna nyukruk di luhur ngaranna nya jadi cangkang pada kesora tungtung unggal pada lisan teh nyata ang untung teknanya jadi te. Nah jadi lamun disingkat jadi a nya napa di dina tong di luhur nanya disingkatnya jadi a ya nya a ngatos. Halo Ruth yang rerencanganna ngatos tos sip nuhun ya. Nah saterusnya di pada K2 jeung pada K3 ge sarua bae nya jadi nu dicokot na teh nu ieu nu a gitunya ang lamun di dia singkatannya jadi a nya orang di apa dicokot a na ya gitu. Eta nu ngaranna pada lisan pada jeung cangkang kawih lamun eusi kawih eusi pupuhna eusi pupuh kawihna gitu. Mangganya tugasna sok dikerjakeun deui nyapikeun kawih. Ayeuna lanjut pembelajaranna pengajaranna pikeun sajak. Sajaknya ya pula. Ibu bade motolannya. Terusnya upami tugas kawihna teu aya nu ditaroskeun deui. Terusnya ayeuna lanjut ke pengajaran saja. Nah, basa di SMP hidup kungsi diajarkeun ngeunaan saja. Cing, saha di antara hidup nu masih keneh apal eusina atawa ingat salah sahiji judulna. Cing. Di dalam SMP ya. Waktu dulu kalian pernah SMP ya kemudian kalian mengajar mungkin guru kalian sebelumnya pernah mengajar bikin sajak itu apa? Puisi ya. Nah, siapa di antara kalian yang masih hafal isi dari puisi? Apa bagian-bagian dari puisi? Apa? Masih ingat nggak bagian-bagian dari puisi kalau dalam bahasa Indonesia? Apa aja? Yo, masih aya nu inget tuh bagian-bagian we atau salah sahiji judulnya, salah satu judulnya apa? Puisi apa? Yang pernah mungkin kalian yang pernah diajarkan bahasa Indonesia, ya. Masih apal tuh? Masih ingat nggak? Bagian-bagian dari puisi? Yo. Nah, nanya
ari sajak teh salah sahiji hasil karya sastra wangun puisi. Nah, salah satu hasil karya dari bangun puisi. Jadi sajak itu adalah puisi dalam bahasa Sunda. Ya. Sakumaha wangun karya sastra sejenna sajak oge kaasup wangun sastra anu imajinatif. Ya, sebagaimana bangun karya sastra dan lain-lain, sajak juga merupakan bangun sastra yang imajinasi ya, yang kreasi kalian inovatif gitu ya. Bahasa anu dipakai dina sajak umumna padat jeung singkat tur sifatna konotatif. Bahasa yang dipakai dari sajak umumnya yaitu padat dan singkat ya, singkat, padat dan jelas ya. Sebab mengandung arti injeman atau makna kiasan. Sebab mengandung arti-arti yang sebenarnya ya. Pasti saja menggambarkan ebrehan atau ekspresi rupa-rupa kejadian anu kealaman karasa katempo atau kabandunganna ku pangarang ya. Jadi di dalam isi sajak menggambarkan ekspresi dari rupa-rupa kejadian yang sesuai dengan pengalaman kalian, karasa katempo ya, dengan rasanya, temponya, atau kebandunganna ku pangarang, atau imajinasi pemikiran dari pengarang tersebut, pengarang puisi tersebut gitu. Sajak nu ditulis ku saurang pangarang bisa jadi eusina ngagamarkeun pengalaman nu sarua jeung urang. Nah, jadi sajak yang ditulis dengan kalian atau dengan kita, biasanya pengarang ya, biasanya di dalam isinya tersebut menggambarkan pengalaman ya yang sama dengan kita gitu, pengalaman yang misalnya kita sedang jatuh cinta atau sedang ingat ke orang tua, kita bikin puisi gitu sesuai dengan pengalaman kita yang nyata, kita jadikan puisi gitu ya. Kita jadikan sebuah karangan cerita ya yang singkat, padat dan jelas. Nah, lanjutnya kayani kabeungharan kecap jeung rupa-rupa informasi nu ditulis atau diekspresikeun ku panyajak ya. Nah, yang membuat puisi itu adalah panyajak ya, pembuat puisi. Namun di bahasa Sunda. Nah, nyangkem eusi sajak. Ieu sajak nomor hiji nu judulna Priangan. Dihandap diwangun ku dua pada sarta masing-masing pada diwangun ku tilu pada lisan. Pek ilong sing teleb nepi ka cengkeng eusina. Nah, ya sajak yang nomor 1 ini judulnya Priangan. Dihandap, di bawah dibangun dengan dua pada ya, serta masing-masing pada diwangun ku tilu pada lisan ya. Jadi masing-masing pada berapa ini? Berapa? 2 bait ya. Terdiri dari berapa baris? 3 ya. 1 2 3 ya, sama-sama 3 baris gitu ya. Sabada hidup maca sajak di luhur, kira-kira nyaritakeun naon eusi eta sajak teh? Ayo. Mengisikan apa? Yang tahu? Nah. Ayeuna urang pedar babarengan eusi nu aya dina sajak heulanya nyaeta eusi sajak ngagambarkeun kaendahan alam ya, tatar Sunda nu katela Priangan. Nah, jadi sajak ini menggambarkan apa? Keindahan alam gitunya. Nah, kecap Priangan dipakai judul dina eta sajak. Nah, judulna Priangan ya. Nah, endahna alam latar Sunda ku panyajak diibaratkeun mojang lenjang ku pakulitanana hideung santen. Nah, pada lisan kahiji. Pada bait ke apa ini? Pada lisan kahijinya mojang lenjang nu hideung santen. Gitu. Di aping srangenge ti enjing dugi ka sonten. Upami wengi dipepende bulan ngegempur. Junjunan upami duga kapuput umur. Kurebkeun kuring dina pangkona. Nah, eta nu disebut sajak. Sajak pangalaman. Pada lisan kabaraha? Pada lisan ka hiji.
Ya. Ya. Baris ke-1. Nah, alam nu aya di Tatar Sunda unggal poe di caangan serangenge atau panun poe. Jadi alam dalam di latar bahasa Sunda setiap hari diterangi ya, diterangi rembulan atau panun poe ya, atau apa panun poe? Panun poe itu apa coba? Matahari ya, siang hari. Pada lisan kedua, baris kedua. Ya, terus lamun peting eta sakuliah Tatar Sunda dicaangkan ku sorot bulan. Mana sorot bulan teh? Pada lisan iya mungkin cari di iya nya, iya kurang lengkap pajakna. Nah, alam nu aya di Tata Sunda unggal poe di caangan sangenge atau panan poe tadi pada lisan kedua. Lamun peting eta sakuliah Tatar Sunda di caangan ku sorot bulan. Gimana ya? Nah, saking mika cinta alam priangan, panyajak nepi ka nyebut jungjunan nyaeta sesebutan keur saurang jalma nu pika cinta tawa kabogoh. Nya dimaksud dengan pada lisan keempat. Jadi kalian nanti tentukan pada lisan baris ke-1, kedua, ketiga, dan keempatnya yang mana. Seperti itu ya. Sampai ke-6. Nah, sang pancen hijinya, sanggeus maca eta sajak di luhur, sarta nengetan pedaran ngenaan eusina prak sawalakeun ku hitep jeung babaturan sakelompok ieu pancen dihandap. Ini nanti kalian boleh per kelompok ya, menghatikan kamus ya, artinya dari mojang lenjang, hidung santen serangenge di pepende, ngempur junjungan nepi ke pangkonan. Ya. Nah, iya tanu. Nah, lanjutnya. Ini dia ayah sajak deui yang ngenaan lemah cai kuring. Sok ayah nu bisa bacakan puisi. Coba Valda cing baca puisi ngenaan lemah cai kuring. Biasa kalian biasa membaca puisi kan ya, sama saja nada dan intonasinya. Lemah cai kuring. Lemah kuring cai kuring. Geuning geus loba nu kurang. Lemah kuring cai kuring. Geuning geus loba nu hayang. Lemah kuring cai kuring. Geuning loba kahariwang. Lemah kuring cai kuring. Kadeudeuh direbut batur. Lemah kuring cai kuring. Geuning geus lain nu kuring. Nah, sae nya nuhun Valda. Nah, ayeuna cing coba ngeunaan eusi naon tina sajak lemah cai kuring. Ayo, menurut kalian ini berisikan tentang apa? Yang itunya. Isinya tuh tentang apa? Intinya tentang apa dari puisi tersebut? Kadeudeuh direbut batur tahu? Kadeudeuh direbut batur ngatos? Ngerti? Di sini ada orang Sunda. Ayo orang Sunda tuh. Ibu dijelaskan ya. Lemah cai kuring ieu ngesina sajakna ngesian nu kabogohna ya atau kekasihnya direbut oleh orang lain ya. Jadi perasaannya tuh di dalam sajak lemah cai kuring dan Apik Mustafa itu lemah, perasaannya tuh jadi lemah, kemudian sakit hati ya karena kekasihnya direbut dengan
oleh orang lain ya, yang bukan jadi milik kita lagi, seperti itu. Paham ya? Ayeuna urang pedar ajen estetika nu aya dina sajak nomor 2 di luhur. Masa dan teu aya katang tuan khusus ngeunaan guru lagu Purwakanti. Purwakanti itu irama ya. Pangarang eta sajak dina ngebreukeun pangalamana batina teh bari jeung merhatikeun ajen-ajen estetikanya. Hari estetika teh bakal mengaruhan endana sora eta sajak upamana macana dibedaskeun. Jadi suara notasi kita itu harus jelas, padat ya, dan lantang. Ya, lantang bukan berarti teriak-teriak ya, tidak ya. Membacanya harus jelas dan sesuai dengan estetika notasi saja. Nah, namun kurang ditengetan unggal enggal panangtung akhir pada lisan atau engang yang tadi kawi, yang tapi di dia sajaknya beda deh. Dina sajak di luhur ngabogaeun sora anu angger nya nyaeta naon tadi i nya i a nya. Nah nu kitu teh disebutna murwakanti nyaeta padeketana sora lamun di dalam, kalau di dalam sajak disebutnya murwakanti ya, yaitu padeketna ya, jadi suara dekat dengan tiap kecap atau suara kecap dina unggal kalimat di awal kalimat ya, baris atau pada ya. Nah, suara nu murwakanti dina eta sajak aya dina akhir pada lisan. Padeketna suara di akhir atau ditungtung disebutna purwakanti laras wekas. Segera diilikan ku hidup contoh di handa. Ya, contohna lemah kuring. Ya, jadi suarana naon ditungtungna ikan i nya. Nah cai kuring tungtungna i yang geuning geus loba kurang tungtungna a. Nah jadi kunaon i a. Nah jadi di dia padeketna suara di akhir kalimat atau ditungtungna disebut purwakanti ya. Ini disebut dengan purwakanti. Nah sajabat wirahmah atau purwakanti ajen estetika sejenna nu diebrehkeun ku panyajak nyaeta malikan deui muliskeun kecap-kecap nu sarua dina unggal kecap lemah, cai, geuning. Nah, maksud panyajak malikeun deui nuliskeun eta kecap teh pikeun negeskeun kanu maca perkara nu dianggap penting. Nah, maksud dari penyajak membalikan lagi ya perkara yang dianggap penting. Nah, itu gaya bahasa semodel itu. Sebab ya sajabat pimantuan ya, jadi karena dibantu oleh baca lebih gampang ya dengan seluruh isi dan menembongkan teh menampilkan melihatkan kanu maca aspek keindahan. Jadi melihatkan dari aspek yang membacanya, membaca keindahan-keindahannya, keindahan visi tersebut. Nah, nu kitu teh tok disebut dengan midoan kawit atau gaya bahasa repetisi. Ya, jadi yang seperti itu disebut dengan gaya bahasa repetisi. Nah, geura ilikan ku hidup contohnya di handap. Lemah kuring, cai kuring. Jadi ini yang di awal ya. Purwakanti yang di awal ya. Kalau yang tadi purwakanti yang di akhir ya, yang i a a. I a a. Itu ya. Itu disebut dengan purwakanti padeket yang di akhir kalimat. Nah, ayeuna pancen 2 ya. Dia tugasnya individu nya. Bikin maluruh esi nu aya dina can. Sami bayinya sajakna mungkin ibu kirimkan ya ke Google Classroom jeung individu nya individu wae jeung kelompoknya babarengan teu marema. Menjadi tugasnya individu pikeun sajak. Ya, mungkin halamanna ibu kirimkan deui di Google Classroom.
Atanapi nu can dikerjakeun tugas kawi sok mangga dikerjakeun heula nya, mungkin diteruskeun ka sajak, ka tugas sajak. Atos ini Ibu kirim nomor-nomorna, halaman-halamanna nu mana wae nu dikerjakeun. Tapi ka dieu aya nu ditaroskeun. Nggak ada, Bu. Mohonnya pengajaran ayeuna nepi ka sajak mungkin tulisna di buku tulisnya jawabanna wae. Ya lamun misalna rek soalna mangga, tapi Ibu mitana jawabanna wae nya. Teu eta ribet gitu nya. Koreksina oge. Mohon upami teu aya nu diteruskeun deui, Ibu tutupnya. Saya diteruskeun deui nya. Pikeun saja. Purwakanti naon tadi? Purwakanti nyata padeukeutna suara di akhirnya nu ieu tah. Nu i jeung a. Nah, lamun dina cangkang eusi eta nu dikawih ya. Sarua bae lamun dikawih eta cangkang eusina teh a b b b b a b gitu. Ya, mungkin Ibu kirimkan tulisan-tulisan nu dina cangkang kawih oge. Nah, nu ieu dingaran naon? Purwakanti. Nu di deket padeukeut jeung di awal kalimat nya nu ieu. Nah, nu lemah, cai, geuning, lemah. Nah, lemah. Nah, jadi pada lisan kahiji jeung pada lisan ka terakhir. Oh, 4. Gitu. Ya, atasnya nepi ka dieu. Ruth. Halo. Aya Ruth, aya. Palda ngatos, Palda. Sonia, ngerti Sonia? Paham? Ngerti, Bu. Ngerti, Bu. Dan karek asup. Ditutup mungkin kumaha ieu teh. Gak apa-apa, nanti tugasnya diberitahukan aja ya kalau Titan. Halo Titan, kemana bae? Jang kasep, karek asup, ke Zoom meeting. Iya, Bu. Ya, Titan ya. Jadi Titan tos ngerjakeun kawih san? Pikeun kawih. Mau ke kamari Ibu eta. Ibu soalnya can ngecek karena Ibu soalnya belum mengecek karena kemarin kalian masih banyak yang belum ya. Jadi mungkin sekarang kan sudah Ibu jelaskan sedikit ya. Jelaskan kembali mengenai kawih. Ada yang sudah paham ya untuk tugas kawih yang kemarin? Ruth sudah paham? Halo Ruth, udah ya? Tadi bilang sih di chat, udah. Oke. Titan, udah ngerjain tugas kawih? Halo Jang Kasep. Titan Kasep. Sepak kuda meren. Ya kemana ya salatnya? Terusnya mungkin tugasnya Ibu kirimkan ya Titan. Bikin sajaknya. Terus modulnya terus Ibu kirimkan oge-nya nu kamari modulnya sarua bae, kami bae modulnya. Mungkin lamun aya tugas-tugas mungkin Ibu kirimkan ya lewat modul ieu. Gitunya. Titan, ada yang ingin Titan belum paham ya, baru gabung ya, sedikit lagi ya. Nah, jadi kalian nanti buat sajak ya, ada di modul kalian, Ibu kirimkan halaman-halamannya. Jadi misalnya isi-isi sajak ada berapa,
Kemudian apa aja, apa bagian-bagian dari sajak itu, ada isi, kemudian ada berapa baris, berapa bait ya, berapa pada lisan itu bait ya, kemudian ada berapa baris ya pada baris itu ya. Kemudian ada apa tadi, purwakanti. Purwakanti itu apa? Apa pada lisan yang pada ket ya, dengan nama yang sama ya, di baris yang sama. Misalnya nih, purwakanti I, A. Nah, purwakanti ing ini jangan ditulis ya. Nah, gitu. Ini karena purwakanti. Kalau apa? Kalau murwakanti itu di akhir kali, di awal kalimat ya. Ha, i, eng, gitu. Atasnya, lalu titan. Ya sudah, nanti Ibu kirimkan aja tugasnya ya. Titan, halo. Ya, dari suara nanya. Yang tos mulai ngatosnya tugas nanya. Mungkin nanti buat tugas sajak ya, kemudian cari murwakanti dan purwakanti dari isi sajak itu, dan berapa pada atau pada lisan, berapa baris dan bait, dan sora murwakanti dan purwakanti tersebut ya. Hampir-hampir mirip seperti kawi, tapi beda ya, beda arti ya, sajak dan kawi. Oke, sudah ya, nggak ada yang tanyakan lagi ya. Nanti baca-baca lagi ya, baca-baca deh mungkin buku nanya, nanti mulai halaman 22-nya, 2 siji nyapikeun sajak. Mungkin dibaca-baca dehnya. Terus cukup sekian ya pengajaran ieu. Kurang lebihnya mohon dihantunkeun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Sampurasun. Terima kasih Bu. Sampurasun. Nggak kena, nggak tahu Bu. Sampai gitu. Sampai jumpa. Ya, udah. Kita silakan keluar dari Zoom. Ya. Ibu keluar ya. Assalamualaikum. Ya.